Aing keur neang cau, Mat. Neangan cau. Heeh. Nu jeung neangan cau. Sunatan. Sunatan. Heeh. Nah, sana yang sunatan? Aing sunatan deui aing. Si anjing. Si boga cau teh. Agi cembreng di sunatan deui. Aya nu butuheun puguh sunatan itu tetangga. Boga cau teh maneh? Boga. Tetangga kan aing ge. Heuh. Cau naon eta, Mat? Ek dijual mah. Erek we ek dijual. Jangan cau nangka itu mah. Aing maneh butuhna nu naon? Ih, ai cau mah aing naon wae, Mat. Nu penting mah cau aing mah. Ek cau ini, ek cau naon ge dibeli kok aing mah. Itu pan anu butuheun tetangga sunatan. Gua nih sabaraha eta? Oh, we kitu aya saturuy duangan 200 hargana. Nah, mahal-mahal teuing cungur. Cepet lah, cepet. Ku aing di duitan ayeuna yeuh. Oh, sok bae cepet ge ngan ala sorangan jiga ditu wek. Oh, bae lah, ku aing di ala we sorangan. Da aing duitna ge tinggal cepet deui yeuh. Da tinggal nambahan cauna ge. Ya. 100 sih teh. Oh, 100. Oh, jika tuh di ditu. Apa ieu meureun tanggal lama? Hantus ya Mat, aing teh apa? Di mana kebonna? Di ditu wek tuh, dina ieu kebon sampeun nu anyar dipelakan tah. Aya tanggal cau di dinya. Oh, heueuh nu eta, Mat. Heuh atuh ku aing dialah heula heuh. Ayeuna yeuh. Ayo, Mat lah. Oh, wek jeung we ala di ditu. Ieu kitu. Murag. Ah, nah ieu cau naon ieu? Naon cau kieu jawab pareot kieu. Wah, ada ieu pake sunatan ge. Ah, Mamat nipu deh ke aing. Kunyuk ya.